أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Ayat 174 surat Ali Imran. Fangqalabu maka baralik maranehna kaum muslimin sabab detulus perang bini'matin kalawan nikmat minallahi ti Allah wa fadlin jeung karunia. Walam yamsas jeung teu ngeunaan hum kamaranehna kaum muslimin naon suun kagorengan, naon suun bala bencana. Wattaba'u yang turut maranehna ridwanallahi kana karidwan Allah. Wallahu jeung ari Allah eta zu fadlin anu agaduhan karunia azimin anu agung. Ayat 172, 173 sareng 174 surat Ali Imran ieu nyarioskeun dina peristiwa perang Badar Sugro. Perang Badar leutik anu kajadianana nyata satahun saatosna perang Uhud. Dina waktos ninggalkeun perang Uhud, Abu Sufyan pamimpin Quraisy nangtang Kangjeng Nabi jeung sahabat-sahabatna. Yen manehna Abu Sufyan daek tepung deui jeung kaum muslimin satahun sanggeusna perang Uhud nyata tepung di Badar. Tapi kusabab tahun harita nyaeta tahun 4 Hijriah teh musim paceklik jeung Abu Sufyan oge dina waktu harita ngarasa gimir sieun, maka dina waktu harita Abu Sufyan jeung bala tentarana teu jadi neruskeun perjalanan ka Badar. Terus Abu Sufyan nitah Nuaim ibnu Mas'ud jeung batur-baturna init ke Madinah supaya nyingseunan kaum muslimin nyebarkeun kabar berita bohong seperti anu disebutkeun dina ayat 173. Innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Sanyanyana manusia nyata orang Quraisy geus ngumpulkeun pasukanana nek nyerang ka maraneh. Kusabab kitu maraneh kudu sarieun ka maranehna. Kitu kabar berita bohongna teh. Tapi sanajan barejeng kitu Kangjeng Nabi sareng sahabat-sahabatna tetep we maju ka Badar. Kusabab henteu jadi perang jeung dina waktu harita di Badar teh kabeneran keur usum pasar, maka kaum muslimin ngalaksanakeun perdagangan jual meuli jeung ngengingkeun untung anu ageng. Tah kauntungan ieu dibawa uih ka Madinah seperti anu disebutkeun dina ayat 174. Innama zalikum sanyana tayalian anu karitu teh eta asyaitanu ngan wungkul setan yuhawifu anu nyingsieunana ieu setan auliyaahu ku komplotanana ku batur-baturna nyata kaum musyrikin Quraisy. Maksudna rek nyingsieunana ka maraneh ka kaum muslimin. Fala takhafu mangka ulah sieun maraneh hum ka maranehna kaum musyrikin Quraisy. Wa khafu jeung kudu sieun maraneh ni ka kaula in kuntum lamun kabuktian maraneh eta mukminina jalma-jalma anu ariman. Ayat 170 genep dugikeun ka ayat 178 bade nyarioskeun anu nangtremkeun kana hate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala yahzun jeung ulah nyedihkeun, ulah nganalangsakeun ka anjeun saha alladzina jalma-jalma yusari'una anu gagancangan ieu jalma-jalma fil kufri dina kakufuran. Nyata jalma-jalma kafir Mekah jeung jalma-jalma munafik anu sok ngarongrong kana agama Islam. Innahum sanyanya maranehna jalma-jalma kafir Mekah jeung jalma-jalma munafik la yadurru moal bisa mere madarat maranehna Allah ka Allah syai'an kana saeutik perkara oge. Yuridu mikaharep saha Allah alla yaj'ala kana yen teu ngajadikeun Allah lahum pikeun maranehna naon haudzon bagian ganjaran fil akhirati di akhirat
walahum jeung eta tetep pikeun maranehna azabun ari siksa azibun anu kacida gedena. Ai azabun qawiyun daimun, tegasna azab anu kuat tur anu langgeng. Innal ladzina sanyana jalma-jalma istarau anu meuli ieu jalma-jalma al kufra kana kakufuran bil imani ku iman, sanyana jalma anu nukeurkeun iman ku kufur, eta la yadurru moal bakal mere madarat maranehna Allah ka Allah syai'an kana saeutik perkara oge. Walahum jeung eta tetep pikeun maranehna azabun ari siksa alimun anu kacida perihna. La yahsabanna ulah nyangka temenan saha allazina kafaru jalma-jalma anu kafir annama numli pastina nangguhkeun kami teh merena tempo kami teh lahum pikeun maranehna eta khairun leuwih alus li anfusihim pikeun diri-diri maranehna. Innama numli pastina ari mere tempona kami teh lahum kemaranehna eta liyajdadu supaya tambah-tambah maranehna isman kana dosa. Walahum jeung eta tetep pikeun maranehna azabun ari siksa muhinun anu ngahinakeun. Makana henteu aya saha Allahu Allah liyazara supaya ngantep Allah al mukminina ka jalma-jalma anu ariman alama netepan kana perkara antum ari maraneh eta alaihi kana eta perkara. Ayeuna nya eta kaayaan kaum muslimin anu campur baur jeung kaum munafikin. Hatta yamiza sehingga misahkeun Allah al khabitha kana perkara anu goreng nyata munafik minal thayyibi tina perkara anu alus nyata mukmin. Wa makana jeung teu kabuktian saha Allahu Allah liyudli'a rek ningalikeun Allah kum kamaraneh kabeh alal ghaibi kana perkara gaib. Walakinnallaha jeung tetepin Allah yajtabi milih Allah mir rusulihi ti rasul-rasulna Allah manjalma tegasna nabi yasau anu ngersahkeun Allah. Di antara rasul-rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipilih ku Allah kalawan masihan kaistimewaan ka anjeunna. Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiasa ngarampa eusi hate manusia. Sehingga anjeunna Kangjeng Nabi tiasa nangtukeun saha di antara maranehna anu bener-bener iman jeung saha anu munafik atawa kafir. Fa aminu mangka kudu ariman maraneh billahi ka Allah wa rusulihi jeung ka rasul-rasulna Allah. Wa in tu'minu jeung lamun iman maraneh wa tattaqu jeung takwa maraneh falakum maka eta tetep pikeun maraneh ajrun ari ganjaran azimun anu kacida gedena. Ayat 180 dugikeun ka ayat 188. Bade nyarioskeun pedit jeung bohong sarta wawalesna. Walayah sabana jeung ulah nyangka temenan saha allazina yabkhuluna jalma-jalma anu paradit, jalma-jalma anu bakhil. Bima kana barang kana harta ata anu geus maparinkeun hum kamaranehna saha Allahu Allah min fadlihi tina karunyana Allah. Panyangkana kieu huwa peditea khairon kana leuwih alus lahum pikeun maranehna. Bal tatapina huwa ari bakhil eta syarrun leuwih goreng lahum pikeun maranehna. Sayobawakuna bakal dikongkorongan maranehna ma ku barang ku harta bakhilu anu geus pedit maranehna bihi kana eta harta yaumal qiyamati dina poe kiamah. Walillahi jeung eta tetep kagungan Allah mirasus samawati sakabeh warisan anu aya di langit wal ardi jeung anu aya di bumi. Wallahu jeung ari Allah bima kana sagala perkara ta'maluna anu pada migawe maraneh eta khabirun anu maha waspada. Laqad sami'a teman-teman geus nguping saha Allahu Allah qaulal ladzina qalu kajalma-jalma anu ngaromong
Innallaha sayanyana Allah eta faqirun, fakir, miskin. Wa nahnu jeung ari kami kabeh eta aghniyau baleunghar. Sanak tubuh bakal nuliskeun kami saur Allah. Ma kana perkara qalu anu geus ngarucap maranehna. Kana perkara anu diucapkeun ku maranehna. Wa qatlahum jeung kana geus mayahanana maranehna al-anbiya'a ka para nabi bi ghairi haqqin teu kalawan hak tanpa alasan anu bener. Wa naqulu jeung bakal ngucap kami saur Gusti Allah ka maranehna. Zuqu pek gerang ngarasakeun maraneh azabal hariq kana siksa anu ngaduru. Zalika ari itu mazkur nyata azab eta bima kusabab perkara qadamat anu geus milampah naon aidikum leungeun-leungeun maraneh. Wa annallaha jeung sanyanyana Allah laisa teu aya Allah eta bizallamin anu ngazalim lil abidi ka abdi-abdina. Allazina nyata jalma-jalma urang Yahudi qalu anu ngucap maranehna urang Yahudi innallaha sanyanyana Allah ahida geus janji Allah ilaina ka kami alla nu'mina kana yen ulah iman kami li rasulin ka hiji rasul hatta ya'ti sahinga ngadatangkeun Allah na ka kami kabeh bi qurbanin kana korban ta'kulu anu ngadahar hu kana eta korban naon annaru seuneu. Qul ucapkeun ku anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam qad jaa teman-teman geus datang kum kamaraneh saha rusulun pirang-pirang rasul min qabli ti samemeh kaula bil bayyinati kalawan mawa pirang-pirang penjelasan keterangan-keterangan wabillazi jeung kalawan mawa anu nyata perkara ultum anu geus ngucapkeun maraneh nyata perkara-perkara anu geus kumaraneh disebutkeun. Falima qataltumu naha atuh kunaon maraihan maraneh hum kamaranehna para nabi. In kuntum lamun kabuktian maraneh eta shodiqina jalma-jalma anu balener. Fa in kazzabu tuluy lamun ngabarohongkeun maranehna ka anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqad kuzziba maka teman-teman geus dibohongkeun. Saharusulun pirang-pirang rasul min qablika ti samemeh anjeun. Ja'u anu datang ieu para rasul bil bayyinati kalawan mawa pirang-pirang penjelasan waz zuburi jeung zabur nyaeta suhuf nyaeta lambaran-lambaran anu eusina wahyu anu dipaparinkeun ka nabi-nabi sataacan ka anjeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu eusina eta suhuf teh lambaran-lambaran teh nyaeta ngandung pirang-pirang hikmah. Wal kitabi jeung kitab al muniri anu mere penjelasan anu sampurna. Nyaeta kitab-kitab anu diturunkeun ka para nabi anu eusina hukum syariat seperti Taurat, Injil, Zabur. Kullu nafsin ari saban-saban jiwa eta zaiqatul mauti bakal ngasaan kana maut. Wa innama tuwafauna jeung pastina disampurnakeun maraneh ujurakum kana ganjaran-ganjaran maraneh yaumal qiyamati dina poe kiamah. Faman mangka sing saha jalma zuhziha anu dijauhkeun si jalma anin nari tina seuneu neraka wa udkhila jeung diasupkeun si jalma al jannata ka surga faqad faz maka teman-teman bagja si jalma untung si jalma. Wa mal hayatud dunya jeung teu ari kahirupan dunya illa mata'ul ghurur angin ngan sakadar kasenangan anu nipu. Latublauna bener-bener bakal diuji temenan maraneh fi amwalikum dina harta-harta maraneh wa anfusikum jeung dina diri-diri maraneh walatas mauna jeung bener-bener bakal ngadenge temenan maraneh
minal lazina ti jalma-jalma utu anu dibere eta jalma-jalma alkitaba kana kitab ti jalma-jalma anu dibere kitab min qablikum ti samemeh maraneh wa minal lazina jeung ti jalma-jalma asyraku anu nyarekatkeun maranehna ka Allah azang kasira kana gangguan anu loba anu nganyerikeun hate wa in tasbiru jeung lamun sabar maraneh wa tattaqu jeung takwa maraneh fa inna zalika maka sanyanyana anu geus ditutur nyata sabar jeung takwa eta min azmil umur termasuk tina pirang-pirang urusan anu patut diutamakeun wa iz akhadha jeung cing inget tatkala nyokot saha Allahu Allah mitsaqal ladzina kana janjina jalma-jalma utu anu dibere jalma-jalma alkitaba kana kitab nyata perjanjian teh kieu latu bayyinuna kudu ngajelaskeun temenan kudu nerangkeun temenan maraneh hu kana eusina kitab linnasi ka manusa wala taktumuna jeung ulah nyumputkeun maraneh hu kana eusina kitab fanabazu tuluy ngalungkeun maranehna hu kana eta perjanjian waro azuhurihim kana satukangeun tonggong-tonggong maranehna wastarau jeung nukerkeun maranehna bihi kana eta perjanjian samanang qalila kana harga anu murah fabi sama maka sagoreng-gorengna perkara yashtaruna anu geus tutukeran maranehna tegasna tutukeran anu geus diterima ku maranehna di antara katerangan anu disumputkeun teh nyaeta dina masalah kadatanganna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la tahsabanna ulah nyangka temenan maraneh allazina kajalma-jalma yafrahuna anu barungah bima kana barang atau anu geus milampah maranehna wa yuhibbuna jeung mikarasep maranehna ayyuh madu kana yen dipuji maranehna bima kana perkara lam yaf'alu anu can migawe maranehna fala tahsabanna maka ulah nyangka temenan maraneh hum ka maranehna teh bima fajatin kalawan bisa lepas minal azabi tina siksa walahum jeung eta tetep pikeun maranehna azabun ari siksa alimun anu kacida peurihna walillahi jeung eta tetep kagungan Allah mulkus samawati ari kerajaan pirang-pirang langit wal ardi jeung bumi wallahu jeung ari Allah ala kulli syai'in kana saban-saban perkara eta qadirun anu maha kawasa ayat 180 dugikeun ka ayat 185 surat Ali Imran bade nyarioskeun faidahna ingat ka Allah jeung nafakuran dadamelanana inna fi khalqis samawati sanya-nyana eta tetep dina penciptaan langit wal ardi jeung bumi wa ikhtilafil laili jeung silih gonta-gantina peuting wan nahari jeung beurang eta la ayatin bener-bener ayat tanda-tanda kakawasaan Allah liulil albabi pikeun jalma-jalma anu ngabogaan akal saha ari jalma-jalma anu ngabogaan akal teh allazina nyaeta jalma-jalma yazkuruna anu pada inget ieu jalma-jalma Allah ka Allah anu sok zikir ka Allah qiyaman dina kaayaan nangtung wa qu'udan atawa dina kaayaan liuk wa ala junubihim atawa dina kaayaan nyangkere wa yatafakkaruna jeung pada tafakkur maranehna pada malikirkeun maranehna fi khalqis samawati dina penciptaan langit wal ardi jeung bumi teras eta jalma-jalma nyarios ngadua Rabbana nun pangeran abdi sadaya
ma khalaqta henteu nyiptakeun Gusti haza kana ieu batilan sia-sia. Subhanaka maha suci Gusti. Faqina maka mugi ngaraksa Gusti na ka abdi sadaya azaban nari tina siksa seuneu neraka. Rabbana nun pangeran abdi sadaya innaka saenya-anyana Gusti man sing sahajal mana tudkhil ngalebetkeun Gusti annaro kana neraka faqad akhzaita maka teman-teman ngahinakeun Gusti hu kaeta jalma. Wama jeung teu aya lil zalimina pikeun jalma-jalma anu zalim min ansarin ti pirang-pirang anu nulungan. Maksudna pikeun jalma-jalma anu zarolim henteu aya anu nulungan seorang oge. Rabbana nun pangeran abdi sadaya innana sanya-nyana abdi sadaya sami'na nguping abdi sadaya munadian kanu ngagero yunadi anu ngagero eta munadi lil imani kana iman an aminu kana yen kudu iman maraneh bi rabbikum ka pangeran maraneh fa amanna maka tuluy iman abdi sadaya. Rabbana nun pangeran abdi sadaya faghfir maka mugi ngahapunten Gusti lana ka abdi sadaya zunubana kana dosa-dosa abdi sadaya wa kafir sareng mugi nutupan Gusti anna ti abdi sadaya sayyiatina kana kalepatan-kalepatan abdi sadaya wa tawaffana sareng mugi ngawafatkeun Gusti na ka abdi sadaya ma'al abrari sartana jalma-jalma anu pada babakti. Rabbana nun pangeran abdi sadaya wa atina sareng mugi maparinkeun Gusti na ka abdi sadaya ma kana sanis kanten wa'ata anu tos ngajanjikeun Gusti na ka abdi sadaya ala rusulika ka pirang-pirang rasul Gusti kalawan perantaraan pirang-pirang rasul Gusti wala tuhzi sareng mugi ulah ngahinakeun Gusti na ka abdi sadaya yaumal qiyamati dina poe kiamah innaka saanya-anyana Gusti la tukhlifu taranyulayaan Gusti al mi'ada kana janji. Fastajaba maka teras ngaijabah lahum kamaranehna saha rabbuhum pangeran maranehna kalawan dawuhanana kieu anni yen sanya-nyana kaula la ubi'u moal nya-nyakeun kaula moal ngalingitkeun kaula amala amilin kana amalna jalma anu amal minkum ti maraneh min zakarin ti lalaki au unsa atawa ti awewe kusabab ba'dukum ari sebahagian maraneh teh eta min ba'din turunan ti sebahagian deui. Maksudna sakumaha lalaki asalna ti lalaki jeung ti awewe nya kitu deui sarua awewe oge asalna ti lalaki jeung ti awewe duanana sarua manusa teu aya anu dileuwihkeun di antara duanana dina nganilai iman jeung amal. Fallazina mangka ari jalma-jalma hajaru anu hijrah ye jalma-jalma wa ukhriju jeung anu pada kaluar ye jalma-jalma min diarihim ti imah-imah maranehna ti kampung halaman maranehna wa uzu jeung dinyenyeri maranehna fi sabili di jalan kaula wa qatalu jeung anu terbunuh maranehna anu kasambut maranehna lau kafirona pastina bakal mupus temenan kaula bakal nutupan temenan kaula ankum ti maranehna sayiatihim kana kasalahan-kasalahan maranehna wala udkhilanna jeung pastina bakal ngasupkeun temenan kaula hukum ka maranehna jannatin ka surga tajri anu curcor min tahtiha ti sahandapeunana surga teh naon al-anharu pirang-pirang walungan sawaban mangrupikeun ganjaran
min indillahi disandingan Allah. Wallahu jeung ari Allah indahu disandingan anjeuna di anjeuna husnus sawabi ari hadena ganjaran. Jadi ngan di Allah wungkul ari ayana ganjaran anu hade mah. La yaghurranna ulah nipu temenan ka anjeun naon taqallubul ladzina kafaru rumingkangna kabebasanana jalma-jalma kafir fil biladi di jero negeri di bumi alam. Hartosna urang ulah tergiur ku ayana kalancaran jeung kamajuan duniawi jalma-jalma kafir. Mata'un qalil eta teh kasenengan anu saeutik anu teu sabaraha. Summa ma'wahum tuluy ari pangbalikan maranehna jalma-jalma kafir eta jahannamu neraka jahanam. Wa bi'sal mihad jeung neraka jahanam teh eta sagoreng-gorengna tempat balik, sagoreng-gorengna padumukan. Lakinil ladzina taqau tatapina ari jalma-jalma anu taqwa rabbahum ka pangeran maranehna lahum eta tetep pikeun maranehna jalma-jalma anu taqwa teh jannatun ari surga tajri anu curcor min tahtiha tina sahandapeun surga naon al anharu pirang-pirang walungan khalidina pada langgeng kabeh fiha di surga nuzulan mangrupikeun hidangan paparin min indillahi disandingan Allah. Nyaeta di surga teh mangrupikeun hiji tempat anu dipinuhan ku pirang-pirang perlengkapan seperti ayana mameun, ayana leuteun jeung anu sanesna. Wama jeung ari sagala perkara indallahi anu aya disandingan Allah eta khairun leuwih alus lil abrori pikeun jalma-jalma anu pada babakti. Maksudna sajaba Allah maparin tempat dumuk, tempat tinggal anu dipinuhan ku pirang-pirang perlengkapanana, maka segala perkara anu aya di Allah eta leuwih hade tinimbang kasenangan duniawi nu dirasakeun ku jalma-jalma kafir teh. Wa min ahlil kitabi jeung sanyanyana ti antara ahli kitab laman pastina aya jalma yu'minu anu iman si jalma billahi ka Allah wama jeung kana perkara unzila anu diturunkeun ilaikum ka maraneh wama jeung kana sagala perkara unzila anu diturunkeun ilaihim ka maranehna khasyiina bari tarunduk maranehna lillahi ka Allah wala yashtaruna jeung teu pada nukeurkeun maranehna bi ayatillahi kana ayat-ayatna Allah samanang qalila kana harga anu saeutik. Ulaika ari itu maranehna lahum eta tetepikeun maranehna teh ajruhum ari ganjaran maranehna inda rabbihim tisandingeun pangeran maranehna. Innallaha sanyanyana Allah eta sari'ul hisab anu gancang pisan balitungeunana anu gancang pisan hisabanana. Ya ayyuhallazina amanu he jalma-jalma anu ariman isbiru kudu salabar maraneh wasobiru jeung kudu nguatkeun maraneh kana kasabaran warabitu jeung kudu sayaga maraneh berjaga-jaga maraneh siap siaga maraneh di perbatasan negeri maraneh wattaqu jeung kudu takwa maraneh Allah ka Allah la'allakum malah mandar maraneh kabeh eta tuflihuna pada baragja maraneh. Mangrupikeun pungkasan tina surat Ali Imran ieu nyaeta dina surat Ali Imran kakandung dalil-dalil anu ngabantah kaum Nasrani anu geus mangeran ka Nabi Isa. Nerangkeun peperangan Badar jeung Uhud supaya kaayaan menang dina perang Badar, kaayaan eleh dina perang Uhud teh ku kaum muslimin bisa dijadikeun pelajaran. Korenahna hubunganana antara surat Ali Imran jeung surat An-Nisa. Surat Ali Imran ditungtungan ku parentah takwa.
nyambung kana awal surat An-Nisa anu dimimitian ku parentah takwa sami. Dina surat Ali Imran disebatkeun peperangan Badar jeung Uhud kalawan sampurna. Sedengkeun dina surat An-Nisa engke diulang deui sebahagianana. Dina surat Ali Imran dikisahkeun peperangan Hamraul Asad anu kajadianana sanggeus perang Uhud. Maka dina surat An-Nisa oge hal eta disinggung deui, disebatkeun deui. Dina surat Ali Imran disebatkeun seueur anu gugur di kalangan kaum muslimin jadi suhada. Anu berarti aranjeuna ninggalkeun barudak jadi yatim jeung istri-istri. Maka di awal surat An-Nisa disebatkeun parentah malihara barudak yatim jeung disebatkeun tata cara pembagian harta pusaka, harta waris. Wallahu a'lam.